Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bapak Ibu guru anu kusim kuring dipika hormat, rerencangan sadaya anu kusim kuring dipika cinta, langkung pipayun, hayu urang sami-sami manjatkeun puji sinareng syukur kahadirat Gusti anu Maha Suci. Shalawat sinareng salam ka junjungan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, sahabatna, tur dugi ka urang salaku umatna. Dina kesempatan ieu abdi bade ngaguar perkawis pergaulan bebas. Sapertos anu ku urang tiasa diperhatoskeun di zaman kiwari, kahirupan barudak remaja atos ngawitan rubah. Seueur waktu anu sakedahna dilebetkeun ku hal anu ngandung kahadean, malah dilebetkeun ku hal anu kaalaman. Aya sababaraha hal anu jadi penyebab pergaulan bebas eta, di antarana hiji, kurangna perhatosan di kolot, dua, kolot anu cerai, tilu, kurangna iman, opat, budak anu teu nurut ka kolot. Tah, disabab kitu, hayu urang sasarangan ngajauh jeung ngamusnahkeun eta pergaulan bebas. Kumaha carana? Nya ku cara ningkatkeun kaimanan sareng ketakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Nurut ka kolot, junung sakola supaya bisa mangkontak naon anu dipikahayang. Mutina cekap sakitu anu tiasa kusim kuring dipihade, kapunten saupamina seueur kalepatan dina basa atanapi geuling aya anu kagores manehna, ku ucap simkuring. Jeung abdi ngadugikeun ieu teh kan saukur ngaharep media para remaja di Indonesia, khususna di kampung kasunan biasa melakukan eta pergaulan bebas. Hatur nuhun kana perhatosanana, saninten buah saninten di parapatan. Hapunten abdi hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.